Sadaya ngaturkeun lagu Sadaya ngaturkeun lagu Nyangakeun kawilujengan Kasadaya kaodang Nyangakeun kawilujengan Kasadaya kaodang Di abdi saparakan cap Haji Sidik di rombongan Giri Harjantio nangkakan harapanana muga aya mangpaatna di pawangan kadang jadi pantang langit lawanan dapat tewi di pantang mugukal hubungan budi agamanya maut kami Bimak muaya nu nyisi kuding hiji bangsa hiji basa wajah nining sarung seni budayana sangkan seni ngapu budaya buah pajanun urang sami ngumulena ninggangugana ayeuna gelar kesenian Sunda Purwaning Asep Dampa urang sabangsa urang sami raksa kumalara di pawangan seraha langan rumah coba bawahinya neng cucu munut tegaduh pamadegan lengitan kamanusan kamanusan salah jeung nih seureup fitnah turut pangrina hutang tumah ibu hajah nining Haji Mas hutang tumah tak tugenang tekaurek tumanina teweleh menang musibah teweleh menang maha surayang atin
Haji Rahmat Dipingasih konepat tepi estuta kerasa bisa Ari bawahin aya kakak pakai mika dedek Pak Haji Rahmat ngancik lebet lebet ninggali obat Soloyo lebak jungkrang di langkungan maidah papak serang cucu punggang di lentang etah naunana cu daya pasar ari di kumaha cu para sula nyingraikeun lara tunggara lara tunggara obat salajengna gerak mamah si aan asih nusa jati Abah Rona ngembatkeun katina hati masur neng Fitri cu hayang langgeng siang wengi lahir batin mun ngahiji Ibu Seli lahir batin mun ngahiji Saritinun ing pasewakan busana maneka warna serba kapus pitengmudian nangiang pajaraking saarwarukma rengkeng manik narawa kawontenan keraton nagara Astina Iya inggih Prabu Duryodana ya Prabu Jia Kapitana Dastarata Putra ya Gendari Suta Oh iya inggih ingkang sampun wonten ing setingil binaturata lengahing kedampar dentap pinalipiting sososare nengan nawaratna Ya lemek babut perang medan ing ginanda widajebat kasturi lan sinebaran sari-sari mawe mahkota bino kasri tinaretes ing sosoca lan mawe sing sarwa busana ingkang bitaretes inten drinukmi urugmu biar kadiakuna remagantian patih Anggandara Yupati Harya Sangkuni Yupati Suman Oh iya inggih kalayan tekantun ieu kapercantenanana Prabu Duryodana kakasih Jara Sabda Oh leres tungkul hamari kelodat nyemah narimang sabda azrih ningali pamurna lendra gunirahangan dikagerem kadimacan sinterang bayem metukang Brahmapati Paman Kunting Bagja nutaya papadana kaula wayana sampean parantos tiasa nyaosan pangangkir kula paman kapayun linggihna oge Kang Rayi Jara Sabda alah
nampi rebu nuhun laksa ketika bingahan pun mangkana naon rupiah pembagai kalayan nyewun katampi asamah pangabakti mangka penyuk anak king anak Prabu kalih nati eta pilih kiranga tata kiranga titik duduga priyoga cologo kisarangan saja bilang ma'alum anu disuhunekeun Katilo perkawisna puluh panjenengan anak king anak Prabu ngangkir lingi ya pun emang dina waktu ayeuna tansah diajeng-ajeng aya naon manggaan tos paman Kang Rai Jara Sabda anu neme di istrenan jadi senopati kapayun Mas Putra nampiri bunuh laksa ketika bingahan kana pihak membagi kalayan unjuk sumangga ngahaturkeun sumasungkem konyuk panjenengan Sri Paduka ditampi nuhun pujastuti sampean Kang Rai wahunyu kasepuhan patih negara nuhun gentem sorana budak teh wah simaan budak teh kalih nati eta tansah diajeng-ajeng aya pikir saeunaon perlu dampa Gusti kersah nimala tansah diajeng-ajeng mangga atuh naon ieu pemen purwa dihaturanan linggih saperkawis kaula teh sono laras kadua nati eta kaula teh kengeng kareuwas paman reuwas naon anak king beja tidu menang dipersaya yen netelakeun geuning Pandawa sakumaha anu parantos diuningakeun ku wala dia bala tamtama oge ku Kang Raka Dipatikarna eyang Bisma kasepuhan Resi Durna yen Pandawa teh nyamurna teh di nagara Wirata kalayan masih kene hirup 12 tahun Pandawa dihukum 1 tahun nyamurna teh di negara Astina di negara Wirata ayeuna sasat parantos tutas nyamurna yakin daek teh daek Pandawa bakal nagih janji mentan negara Amarta anu geus diborohkeun ku manehna kana main dadu ka kaula tuh kumaha cara sarengkatan tosanana teu oleh jadi hileud kana hate kaula paman boleh jadi bayangan wae tak kumaha sakitu cing tulungan kumaha sapanjang Pandawa masih kene hirup hate kaula moal oleh kieu keung asa eueuh pibatureun hirup tiris asa eueuh pikeun pisimuteun hareudang asa eueuh pikeun pikipaseunana kudu kumaha paman ladalah anaki ulah jadi bang baluh kana kolbu ulah dugi ka raja teh damang alatan ngemutan eta Pandawa masih kene hirup margi pilih aya mamala ka nagara aya namah kapan hidup teh parantos ngistrenan ieu Jara Sabda anu parantos masihkeun kasangeman tohpati jiwa raga demi kasalamatan Astina mangga ayeuna mah geura pentes wae ku anak king anak Prabu pilih teu percanten dibalen cikan kumaha ieu Sang Nalendra teh nuju ngungun ngangluh ku ayana Pandawa masih kene hirup kalayan tutas tina nyamurna oge ayana teh di negara Wirata tuh geuning ceng kumaha nuju ngarasak Sang Nalendra nuju lara tunggara mohon laras enggak kasangeman kayaknya Sri Paduka Gusti kumaha Kang Rai bujeng hingga manusia nu aya di alam marcapada tuh geuning paripaosna
Dalah dewa dalah sang hyang anu aya di sawarga Maniloka ngaganggu katentrem sang Nalendra kaula sangem pikeun ngabasmina. Paduka. Nyaan tanggung jawabna. Percaya. Gagal eta mangistrenan teh kula. Cing persanten paduka, cing persanten. Ujung-ujung jalami atuh. Regreg pageuh ulah bari ungut kalinuan ulah bedeg gedagangina. Sapanjang kaula di persanten, sapanjang kaula aya di negara Astina bakal aman, tidak gangguan. Wah. Ujung jalmi uka-uka datang dari Bujeng hingga jalma manusia anu aya di alam dunya, uka-uka kolor ijo sadayana dibasmi ku kaula. pilih aya nu ngaganggu maka Bilih aya, ieu mah bilih aya. Leres. Gentayangan. bisa aya Pan ieu anu kasebat pemburu hantu. Ing persanten. di barangan ditanggung jawab. Bujeng hingga manusia hantu diburu ku kaula. Burukan Cing persanten. Tobat nuhun atuh Kang Rai lir pendra. Iya inge. Barang nuju raos impawat sana sapratan pun Raden Bima. Iya inge. Bima angkat ti negara Astina dumeh parantos tutas tina nyamur 13 tahun nya tanpa badan heula sareng para saderekna Leres. lumampah ngagidig ngajugjug negara Astina sorak kena halata hana dayo Bagea Bima yuk paman ngagos tenang gila berapa orang weh gening Bima Bagea Bima ini bisa Nenek kabayu ditonyok mah si Dora kadung tucia kakek si Rati dicatat jeung saha Bima aing sorangan kumaha 12 tahun di leuweung jeung 1 tahun nyamur teh betah lumayan dipake latihan wae pakai olahraga dipake latihan naon latihan keur maehan sia Wah. Dora kadung tucia Sebagai asa calanga pe ngomong teh sia kurajan geladan paman tenang antep bro bebekeun carehamna baik jika nu carep emangna gampang samaihan jelema make jeung rek ngabebekeun careham tu bilik bebekeun bagus ya Waduh. sudah keluar Mun urang eling wiwitan tang tumuka malinaan laku sok make aturan hayang ati sagala rajeng ugeran Geus marang sim kuring angit Pak Haji Dogleng Coba. kepaksa ku pajamanan jaman tagiwur karenghing Zaman Pak Haji Rahman aya. wajib ngajak para kanca tanata nagarana nyumponan pilihan umum sangkang sami salam salajengna kumaha atuh Neng Neni Soloyo. Omatulah kumawani Pak Haji Rahmat omat ka Bapak Haji rek Rahmat ngaganggu Ibu Haji Pancasila
salajengna kumaha itu Neng Neni Raya tuntut keadilan jalma-jalma nu barisan ngabarentuk undang-undang kumaha teh hiatin nuluyu jeung kenyataan nu suruh di negeri hukum ibu denta keadilan jeung sosial kebangsaan Indonesia umumna sa-Indonesia nu kasebut Sunda geus Sunda wakilna terah perjuangan anu cager balager serta jalujur urang pasewakan maklum wangu katukang seorang nyiliwuri Pancasila nu utama Pak Haji Sidik Ibu Hajah Nining geus jadi dasar negara anu geus jadi budaya tekad budi jeung dayana ayo jajan ulam lahir ti luluhur urang ajangan papada urang Pak Haji Anun Ibu Hajah Epon bela anu lakapalang Pancasila dangiangan tingalina kenyataan Pak Haji Rahmat resa etik nono gencang hirup liwat gurat kalang ruksakna ge teu kapalang darman tadangyangan bongan hirup kalalihan asep dampak yang adin dahan tera jeung ukuran sok asa bener sorangan dinasti Kersah yang widi wis kena dihimpi dinasti Kersah yang widi itu Kersaning Maha Kawasa kaburu kuasih ieu Bima luntati wirata nyalira kaya astina nirahangan dika Bima bagea Bima nuhun ieu Bima teh ieu pantes awakna sanegul kieu kenal atuh pembagi hawamu aku terima jeung saha Bima sorangan kumaha dulur-dulur nu sejena salamet aya naon Bima naon aya naon
Daun aja daun. Duh. Paman, tenang. Ulah gemper ulah. Ulah gila komak, tenang anak king. Ngagos. Ulah hariwa. Coba gerak pedar bejer beas ulah di dinding kelir genang siloka ulah gerak pedar sacara basna. Naon Bima? Nyaritakeun naon? Wah, Eling teu. karaos. Tenang. 13 tahun anu geus kaliwat janji naon? Dina perjanjian teh kumaha harita. Janji naon? Duh. Nagara Amarta nu diborohkeun ku lanceuk aing kana main dadu. Bakal dipasrahkeun deui tapi Pandawa kudu ngaliwatan hukuman 12 tahun. Bener. Ya. Malahan ditamahan satahun nyamur ulah kapangi. Aing sadudulur nyamur teu kapangi. Janji anjeun bakal dipasrahkeun di nagara Amarta. Coba minta supaya buru-buru pikeun pangbalikan Pandawa Amarta balikeun deui. Ulah kasep ulah. Omat ulah menang digos tong dibikeun. Bima anda apa? Denge ku anjeun. Ieu. Jeung tibatan kaula mikeun nagara Amarta anu kaula hasil tina main dadu. Leuwih hade ansur-ansuran kaula. Wis. Garam-garam oge da geus ompong ayeuna. Lamun mau mah geus siungan. Yudhistira ratu ngan ukur kari urutna raja ukur kari ngaranna Narpati ukur sesebutan. Dek minta bantuan ka saha dek koalisi jeung saha ngan ukur galatak kulutuk limaan. Dari tabatur teh kudu diburuhan atuh. Kudu diburuhan tong dipasihkeun nger anak king. Moal bisa dipasrahkeun negara Amarta ai janji mah. Baheula kaula waktu janji teh keur nginum keur mabok. Coba aya raja mabuk mongedan. Pantas Coba dek nyieun tindakan naon maneh ayeuna di negara. Minta supaya aing jogo jeung sisiudana turun. Musajen ulah pipiluun urang okopi kalan pati jeung aing. Samodarna jeung aing. Bener lah. Paman, Ki Senopati. Iya. Punten Sri Paduka. Cik Rai Tulungan, tenang. Pembunuh bayaran nih bela. biar pembayaran ya. Hei. Sahaja. Anu geus dilantik kaula salaku Senopati ngaran kaula Jara Sabda. Gusti Prabu geus mersayakeun ka kaula. Lamun nagara Astina aya bancang pakewuh. Naon bae? Mau ngamuk ke Jakarta deh. Bagianana ta ieu banteng Astina dina waktu ayeuna. Edan siap. Nyelak kemudian teh. Nyelak kemudian. Saya mau ngamuk ke Jakarta deh. Saya anak Nonyoknya enggap ya. bener-bener sia jadi tangan kanan Duryodana coba orang patu tunggalan jeung aing. Bukan penyakit ramo. Di luar siap kurang ajar. Ayo sana pas pindah. Ayo masuk. Ya oke, tenang. Para Kurawa pada disiapkeun. Hai.
Citraksa Domaraksa Parto Maro Biru Paksa Daruk Citra Citraluk Citra Somat Citra Yuda Bomawi kata Jaya kata inggih Gula ya. si Bima kepeng wakol buaya mangap Gula. Tanang ludang Antari raman Salah Tingalaga awal Sabta marah Sabta mati Jama marah Pandangan raman Raden Bima Ya inggih. nyanak gada di karaton Astina bari lumpat keluar ngarawe gada ayo Wah, lamun bener-bener dek ngepung wakul buaya mangap aing mau ngejat satunya beas ansur lebur papan kali tulis demi nangtungna adil yang bener ayo Ayo maju dan berlawan Ayo jangari Ningalakan kurang ajar syah geus eueuh sihungan aya nu gede hulu oge kurang ajar wah. Raja Amarta geus eueuh naon-naon geus eueuh simaan ayo edan syah woi iyo woi Ayo mangsese Ajak batur Dan suana tong diajak woi woi Ayo anak Bang megahkan lawan Lawan nih Yang guyur aja nya ge mawa gada moal sieun aing mah eueuh turunan di dituna aing kudu ngejat kudu kitu dah kurang ajar Obat turunan. Obat desen ku gada. sorry ai lieur aduh ayo kepok hei galandangan Loh, jor-jor ka negara Astina sia kurang ajar Raja Ukaboga. eueuh kagablek ayeuna mah deuleu bangsat Tanang udang Antarila Dua di medan perang maju siap Ayo maukah bener-bener saya jadi jago Astina dek belaan anu salah seieuh jeung aing bener iya maju saya Jangan lari mengajak Malah ninggalkan Raden iya Raden hebat euy Rada cukup ya pangarti nama. ayo Wallah. hui percaya iglut mah percaya Ari usik mama. ai soal usik mah Usikku dan bekanya. sok sia 12 tahun dia itu diajarnya ku. hui sayangnya percaya Saya ini ku babaturan mo. ai nyiku mah hui Alah, top cek Aden. edan sia ayo woi ayo sok deh ku mah woi
mana ning tangan kanan Astina piye Kasumut mah herder Astina. Mana herder nanti gitu nya. Astina dong. Bim hebat memang hebat Bim maneh oge memang hebat tapi keur kaula moal pati-pati sanggup dijadikan Senopati Inggalaga Jara Sabda Bima Pemain belian deh mau. tega pati tega penas dikersayang tomampara Iya inggih. ieu Bima dicabak ku ieu Senopati Astina Jara Sabda ngadak-ngadak salirana panas tutung lami-lami malahan jadi arca ieu Bima Pandawa kedua Kawas satu tuh. Hidup Jara Sabda! Jara Sabda hidup! Jara Sabda hidup! Hidup Jara Sabda hidup! Anak Prabu tingali tak notifikasian teh tutung Si Bimana belum? tutung Si Bima tutup! wayahna para Kurawa meuli semen neangan batu jieun arsa tangtungkeun di alun-alun temok gusur gusur bangga Sokusur! Gantungkan! Silakan tinggali ku rakyat Astina! yang digusur dipanggul jelema kieu mah tinggalikeun Citra Yuda tinggalikeun Kade bisa kena Bangun atuh! Citra Yuda mah pedas! hop Bang lagi manggu! So! tinggalikeun hampang kieu mana geuning Wah, bang lagi manggu oplet mo! tongga bodor atuh gerdinas sugana itu suri So! Kusur mga pedas! persanten percaya Ditaikkan deh gaji tema. opatan deui kumaha opatan deui Yudhistira Arjuna Nakula Sadewa Nemereng saya. tamah deui saha Gatot Kaca Abimanyu eta we benang eta we geus moal aya penyakit Moal aya penyakiteun deui moal. di mana ini nyaeta di negara Wirata sae mangga bilih priyogi para Kurawa pikeun ngabantoskeun oge pituduh jalan moal mawa nu barareye kabeh urang Kurawa mah ngan ukur kalaka huntu uras genggerong tah kaula boga balad boga pasukan nya upami kitu mah mangga dek nyampurane barat balad siluman di jalan mangga nuhun dek ngonang uka-uka mangga bade uka-uka bade aki-aki bade naon-naon oge mangga wilujeng saurkeun ka Gusti Prabu sing persanten opat jelema dewe genep si Gatot Kaca si Abimanyu genep 7 saha Kresna 8 saha Semar salapannya 8 saha Cepot 10 kasih Dawala Pameng si Gareng ya teu naon Haji Doglet weh
Urang Jatiwangi Paji silik mah ulah. tewak paehan untuk dipaehan tama non penta kenteng. Urang Wirata Sampurasun kauladek menta anu ngaran Arjuna Yudhistira Nakula Sadewa Sampurasun. Oh, Duh. Lakuin jami utama Pokal patokan raja Dalurat. Sing karurunyung tama uka-uka deh. Naon awak ke Suraseri luratna. Menang proyek naon? Jadi pembunuh bayaran. Lumayan gede teh mah. Dek ngaran nyawa anu ngaran Arjaun. Arjuna meureun. Yudhistihul Yudhistira. Daai Brata Senok mah geus paeh. Bratasena mah Parantos kudunungan salira kula. Kantuna kuring Nakula. jeung sadedeh Sadewa. hihi jeung Gatot Subroto Gatot Subroto Gatot Kaca jeung Abdi Gelo Abimanyu maksudnya ayi jeung Semprot Semar maksudnya jeung Astra Jingjing Astra Jingga maksudnya ayi jeung Dawelu aing ngomong teh bet ieu wae atuh letah teh bet kacina teuing. Dawelu Salah wae letah teh. Neuweul bejaan atunya bener teh. Sing sahadeun. padahal Dawala Mun urang mah kanu teu inget heuk bejaan ya mun urang. oge Batakor Kresna Batagor Batara Kresna. Batagor. tah eta Batara Kremes Batara Kremes aing mah padahal nu leresna mah Kresna Eta apa? Salira ge dina koran.
Wilujeng tepang we ka pamirsa TPI warga TPI sadaya ya. warga TPI tongton tiap malam minggu wayang golek Penggemar Indonesia. sa Indonesia nepangan nu di mana-mana Betul. Arca Manik Mokomota tuh. nya Ya wah di mana-mana itu. wilujeng nongton kalayan sing paranyang Yosua Alageung Mili Amin. Sada. Rang Jono. Oh, urang jono kena ronton. anu didalangan ku Asep Sunan Gunung Jati padahal Asep Sumarno Asap suruh bener atuh. diwirte loh dibalik ge hunai Sok ingat-ingat lana nu bener atuh. puguh ieu teh nya eta gunang Asep Sunan Gunung Rugrug aduh ampun Sunandar maksudna atuh Sunanar ampun panjangna teh naon lepat Sunanar ya. Sok benerkeun kayaknya. anu disinenan ku cucut Cucu. aduh ampun padahal nong-nong teh Cucu Setiawati. jeung Dedeh Era Parada ampun Dedeh Erawati nah atuh Nah atuh lentah teh nya kasidah teuing teh. jeung Neni Hayam Buruk Neni Hayati. Neni Hayati Ada pikiran benar aing mah. Ese pondok jeung eta. tukang alokna Dedi Rosikin Kasida. kapina-pina teh Kasida. padahal Dedi Roti bakar dikenangan ku Berko aduh ampun Berlin maksud teh nah atuh Nang Berlin gitu mah. sabab ieu kesenian wayang golek teh parantos ngajadi tradisional di negara intisari Indonesia maksud teh Eta rek. Tukang gongna ge cecewok. tukang goongna cecewok ampun cece basuni Teh basun. digamangan ku Mang Osit Ari. anak mus ayo Ku si aya. Omi. tong seurting heureuy ayi Kan bae. nya Serangan ku Superman. ulah seurting seseuketan itu geuning seserian mah Seserian. alah Eta udah aya ku capek udah dibawa wae atuh. aya proyek anak hayang mimilu Ikan kailungna atuh. ampun Kailungna ka mana atuh sali? Aduh. Kababan teh kada dungkeun mah. sia teh ngadegungkeun ka aing Lain cempelak. Neraka. naon Budak kene. Ade ka mana, Bah? apaan dek ngala jelema Kemenang bayaran. engke menang bayaran dek ngala nyawa anu ngaran Yudhistira Arjaun jeung Nakula salewek Sanewa. Iraha, Bah? kayak ayeuna pandek ini Kayak panuja hayang jek. Ai maraban anak ulah ladang haram. why Aduh bayu. Lain wae. Doraka ceceba sarua jeung diracun anak teh. Sajang di baruang gitu. Eleh kubu. Lamun ayeuna kolot maraban anak ladang haram. Engke teh anak teh bakal jadi kulit, jadi daging, jadi sumsum, jadi balung, jadi bagal pangawasa.
Engke teh wong tua gawe wiwitan wong akeh pada keling. Wong tua gawe wiwitan wong enom dharma lakoni. Tah eta Halus. sing saha kolotnya anu nyieun kagorengan anak incuna garelis ge. Anak incuna bakal silakan. Halus. Budak soleh. Bubon. Sing saha kolot anu nyieun kahadean, Pak. Naon? Hayang motor, Pak. Hah? Hayang motor. Ih, nah sia teh teu kabuli baju-baju acan hayang motor. Alah, aduh, balak, Pak. Naon? Hayang motor. Kudu boga SIM heula. Hayang motor apa? Luh. Babrek duit di mana? Kedeui. Aduh, hayang motor, Pak. Hayang motor ngiridit, Pak. Ngiridit. Alah, Pak. Aduh, kumaha ieu teh nya? Aduh, Pak. Naon sia teh? Apa tidak tadi ujang bebeja hayang motor? Oh, hayang modal gero teh. Ai dedengnya siap yang ngiridit. Jeletit, apa betul? Kudu ka tidak kiri nih. Dedengnya teh tidak ngiridit, jeletit meureun beujeu. Ada latit. Lain-lain daun awi lain-lain bakat diri Gumar di pawangan kadangan jadi pantrangan nya gerak-gerak neng dede Wulanyan kawanan sabat Widi Pangeran Bungkuk kaluhungan putih agem aja mautami pinasti sama dirimu ayah mengisi budi kopi kita kopi nah tuh daerah sepanjang orang kumlahar ulah kembang Paji Maskun si Badung ayah ilmu tuntut dunia siang nu goreng perlu disilang aku beli kentang arda bidagang kadu baku buat si muat sabatur kalakuan mutejut Ayo cekang wani cacan pulang. samemeng upat mitutur apek riksa diri sakuju pek riksa di riksa kuju
Sekar pinuji Sekar pinuji